Oke Bray, di video kali ini Mang Babay akan membuat akuarium ya. Nah, seperti ini akuarium teta. Oke, kita lihat tutorial bikin akuarium versi Mang Babay. Oke, let's go kan Bray. Nah, ini Bray adalah proses pemodolan. Pemodolan, pemotongan anjing. Oh, kumaha? Dibolak sih. Nah, biar rapi tah eta. Ukuran, ya ukuran. Ukur, ya. Ukur. Ukur. Geus. Pokoknya mun gagal ya pesona mintul kayak gitu we. Anjing, malu can ge naon geus nyalakeun peso. Oh, dah. Oh, iya, Bray. Iya. Ah, Oh, ya, kacau. wae. Ya, ya, Bray. Bismillahirrahmanirrahim. Sret. Nah, sekali wae. Terus sekali cenah Bray. Wajan sok entar. Tiraman bae terus dedetkeun. Retak cenah teu potong gitu cara meulahna teh Bray. Geus. Nah, itu meulah teh. Oh, kitu nya. Malu mah tuh kaca urut pan menang nimu. Menang nimu. Nang mulungan kita lain nimu ieu mah. Can ketang. Nah, tuh teman ngetes tuh. Tes. Nah. Gitu. Segitu aku jempolnya. Jempol. Tah, Tak tuh. Geus belah. Tah nu kitu teh dipake. Tah itu pake yuk. Henteu gitu. Heeh. Tah gitulah pemotongan mas, tutorial pemotongannya. Eh, sakitu tah itu kan kieu, Bray. Tah, kita tempelkeun balik ya, oke? Masukkeun deui, Bray. Tah. Mantap. Oke, Bray, inilah kaca-kaca yang sudah dipotong ya, seperti tadi. Nah, ini bahan-bahannya kaca ya. 1, 2, 3, nanti 4, 5 ini pinggir-pinggirnya dan itu lemnya ya. Lem kaca KD, lem lem naonnya? Lain lem paralon Lain lem paralonnya tapi Aya baca eta ge si Amang wing teh boga amang euy. Eta mah cenah jang pangamekeun akuarium. Heeh. Ipek teh nah ieu mah dicobak teh lem teh kieu nu meuni ras-ras teuing. Aya ditanyakeun teh lemna lem paralon. Oh. Ah, ripuh. Mang da lain paragina atau lem paralon kena kaca mah. Heeh. Kacau tah eta. Itulah non alat-alat nama dan jangan lupa ini alat-alatnya bahan-bahannya ini dah. Iya dah naon. Ah, kopina hiji duaan lah. Baiklah. Cukup lah awet rajet. Oke, Bray, gimana proses pemasangannya? Let's go deui, Bray. Oke, oke. Lanjut, tonton Lanjutkan. terus. Tonton. Oke, Bray. Ini akan proses pemasangan ya. Sebelum masang biar kita berdoa dan magnum heula. Enggak, Jangan lupa itu mah. jangan lupa. Asbrak. Jeung kopi, tong hilap kopi. Kopi utamakeun ngerokokna. Rung wae teh, Rung. rung lur. Nu badah heula. Yang ini begini. Sisja di luar. Jero atuh. Jero. Nah, Bray, ini udah masang ya, udah bersatu. Kaca-kaca yang tadi dipotong-potong akhirnya bersatu lagi ya. Oke, itu. Dah. Tuh. Baru beres pengeleman, Bray, biar kering dulu ya. Oke, tuh. Ya ukuran sabaraha juta ke sabaraha juta ya. Ini ukuran yang paling kecil. Paling kecil paling gede ya 30 meter ya. Paling kecil ini 30 ke 50, ada 55 lah. 55 tuh, Bray. 30 teh kalau ka ditu, Bray. Ini 30. Tuh, 30. Lebarnya tinggi 30, 30-an. Panjang, panjang ada 60 lah bisa. 60 bisa lah. Wah, iya, wah, tukang jidar dia mah. Jidar lah ya. Iya, kalem kalem wah. Cenah keula, cenah keula. Tah, ya mereka tuh udah ukur hasilnya ieu tah ai. Nah teh namanya tuh hasilnya gitu ya tah. Tuh udah dilem tuh. Rapi. Tuh pondok jidar lagi euy. Pondok jidar. Ya, ini tinggi. Tinggi seberapa tinggi? Tinggi. Tinggi 27. 27. Tinggi 27. Lebar. Lebar 27. 27, berarti 27 ka karapiak. Panjangnya jadinya 30 45. 45. 27 cm ke 45. Inilah hasil kayak Mang Babay. Oke. Mantap. Besok kumaha dicek lah. Cek sound besok cek bisa. Sound di Iya, jadi encan ieu palangina kayak di dia aya. Kayak di sini ada. Ntar lah diliatin lah kalau udah jadi malah. Oke. Entah bisa nyambung ke video yang ini nya. Ya, atau sebenarnya mah lain iya, sebenarnya mah yang nama nu gede gitu. Nu gede, ngan. Sabab gratisan dan gratis udah emang ngahaja neangan kacana nya. Mulungan, Kacana. Kacana menang mulungan jadi saayana we. Ukuran sasieun oge sabeunyereun. Ukurannya ieu cuma teh 30 PT kurang 27 ditanggung. Koreh-koreh coknya. Kumaha nimuna we urang mah barang jieun mah. Tapi ai payu mah ieu nya mangga wae lah. Mangga wae. Mangga wae da gratisan menang mulungan ngahaja. Tah gitu. Lebar we ieu lem nganggur gitu. Sok mencaketnya biasa caket. Beli pada laukna aya seueur. Naon lauk naon impun. Genot aya. Tah, untuk daerah Sumedang dan sekitarnya nya. Nya. Nyanyah nya. Sok lah. Mangga hubungi wae lanjut lah. Hubungi lah di komen komentar kolomnya. Ya, bebas dah ngomen mah. Bebas gimana. Itunya. Naon wae lah nya kitu we Ya lah. kewe hasilna mah Bray tah. Nungan garing heula lah. Ya, nungan garing heula dah lumayan lama itu nungan garing, nungan kering, terus ntar di sini ada lagi pretelan lainnya. Penguat lah ieu mah Penguat, tadi. Penguat lah. Jadi kita aya kaca di kaditu. Nah, itu tah ieu lah hasilna geus jadi mah tah. Tuh. Poeknya, heeh. Ka ieu kan ka lampuna dipake heula, Bray. Tah. Geus sarua poek euy. Dibalik. Oh, tibolak. Tah. Tah, oh, ukuranna kieu Bray itu. Aya laukan dua si Oscar delakunya gitu. Oh, gitu we nya. Gitu lah. Kade menang mulu eta ge sarua. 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 Oh, sarua dah. Sarua menang mulu. Sarua we bae da koreh-koreh cok atuh sasieun sabeunyereun gitu lah. Dimanfaatkeun. Di mubazir mending manfaatkeun gitu Bray. Udah dulu ya Bray ya. Segitulah inti nama tutorial lah, bagi-bagi ilmu lah. Ya gitulah. Nya, Ya. ngomong naon deui heuh? Naon Geus aya teh. Geus sebenarnya. Geus Ke we lah hasil nama. Heeh. Foto we wae. Foto aya foto. Oh, nyang kewe japrinya. Oh gitu Bray tah. Tuh, itu ngaran YouTube-na tuh di subrek, di like, tong hilap di loncengna diaktifkeun panginten gitu di sim kuring sapara kanca mah. Ya, mun. Ya. Ya, tutup wae yeuh. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Let's go keun, Bray. Let's go keun, Bray. Don't be scared. Don't be scared. love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I